Seorang wanita Raden Ajeng Kartini. Be. Hirup di zaman Belanda, dididik ku Soleh Darat. Begitu ningali seorang ulama istimewa Soleh Darat, terharu hatina, terus ngangsongkeun diri jak cek jacek ki Solehna, anak ini jangan dikemana-makan, nanti saya didik. Kadilu meureun urapna. Tah, ya ieu budak leutik pinter, dibere kapinteran sekumaha Bung Karno boga urat pinter, Bung Hatta urat pinter, kiai-kiai nu lain anu milu berjuang negakeun kemerdekaan bangsa melalui kepinteran lah. Nu tadi caritakeun Soleh Darat, akhirnya dididik lah eta Raden Ajeng Kartini. Kulantaran cicing di zaman Belanda, anu Belanda teh teu meunang aya kiai dianuti kiai dakwah kiai teu meunang di zaman Belanda. Maka ala kadar ruang riung ruang riung ruang riung geh diamati ku Belanda jeung teu meunang be nyieun tafsir-tafsir Quran boleh dibaca teu meunang ditafsiran make bahasa Arab, Inggris, Belanda, bahasa Jawa, bahasa Indonesia teu meunang. Maka Kiai Soleh Darat nyieun tafsir melalui tulisan Pigeon Peajeon kuari mah sabun, sabun Pigeon pegon make tulisan eta. Nah, eta atas permintaan Raden Ajeng Kartini ketika nyana ngadengekeun ceramah-ceramahna diawali minta coba terjemahkan Fatihah teu beunang ku Belanda make tulisan Pigeon, dibaca ku Raden Ajeng Kartini menta sekuran coba pangnafsirankeun make tulisan etalah sampaikan ke 8 jilid Quran teh make tulisan eta diamati ku Raden Ajeng Kartini dibaca, Masya Allah luar biasa, jadilah pelopor eta teh murid Ki Soleh Darat, seorang wanita. Wah, lamun lain diisi batina moal bisa katurut ku masyarakat sebab naon sakecap nyata make bahasa Al-Qur'an. Tah nu baheula mah eta teh bahasa naon gitu ngaranna, habis gelap terbitlah terang, lain bahasa Raden Ajeng Kartini eta mah bahasa budayawan nu kadir setelah merdeka aslina.